lain del dul kurang mang geus ruas untung tika bedil ge. Nah, atuh lain bedil kumaneh perang. Pan ka tempo manten mun uci jedor mun tadi ge. Untungnya Lain tel. Hei, Kira-kira sare can ada Pak Komandan. moal we kieu mah tu itu imah naya. Kalau gitu, atuh yuk. Dul del, daguan di dieu nya. siap. Urang mah geroana. Ayo, mangga. Tonggarane geus galak komandanna ieu mah. Ayo, sok di sanghareupan. Daguannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lapor komandan. Sok, ayo laporan naon, Tel. Bade ngalaporkeun situasi Cikirai. Sok, kumaha sok, lapor Bas. Sok. Tadi bahasa pas sore buat ngecek ke pasir. Ya. Di kejauhan ningali ngabring. Terus? Kubuatan yang aja diteropong di kita. Ya, bagus. Tek teh nu beunang ka kamar mandi. Satadina sugan teh awewe nu mandi teh. Efek teh ditelek-telek teh muning keur mandi. Hari mana? Tanah kana muning. Pada tanya laporan dengan cumi. Bagus. Dina kayaan keur genting kieu karah arelek. Ngomongkeun muning. Ngomongkeun awewe. Sebenarnya laporan teh. Punten komandan. Sok buru teruskeun laporanna sebenarnya. Ya komandan. Jadi kieu saresna komandan. Kumaha? Tek teh anu ngabring teh pas diteropong ditelak-telak ku batal teh. Geningan eta teh Walanda. Aya kana 5 leuwihna eta Walanda. Salah sahijina aya di bangsa urang. Jigana nu hianat eta. Perkiraan buat el. Jelema eta anu nuduhkeun kampung Cikirai. Bahaya ieu mah ieu. Matakan abdi nyandak udah sang adul. Sami anjeun ge bade laporan ke komandan. Sok, buruan ana si Udel jeung si Abdulna. Siap komandan. Adul, asok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, alhamdulillah. Mau cari. Komandan udah adul teh. Mun kieu Pak. Komandan. Abdi kapiwarangan ku Pak Ustad. Ada laporan apa? Sok biar tadi tadi. Iya, Pak Komandan. Abdi diutus ngelapor ke komandan teh bahwa di kampung Cikirai teh si Ujang keur ngarit ditembak walana. Kumaha eta si Ujangna? Bitisna getihan. Tadi manehna lapor ke abdi nu jadi saung. Dicana ku abdi ka Pak Ustad. Ayeuna keur di Pulasara di bumi Pak Ustad, abdi dipiwarang ka dieu lapor ka komandan. Kumaha kapayuna? Ada mah kieu we. Dua, Del. Aya nama istirahat heula we. Mun moal. Kayak isu-isu berangkat duaan ka ditu ka Pak Ustad. Kayak urang nyusul ka ditu. Mun mangga. Min, Siap, komandan. siapkeun kabar kau barudak. Siap, komandan. Siapkeun sagala-galana kade poho sangu. Siap, Ya, komandan. bisa lalaparan jauh. Siap. Mangilauk dong. Entong, Siap, komandan. kecap jeung uyah. Siap, komandan. Yuk. Lon, komandan. Ya. Tel, yuk Tel. Siap komandan. Ayeuna kayaan kampung urang teh geus mulai genting tah. Beres komandan. Jadi wayahna kumaneh isukan kumpulkeun masyarakat. Jang mempertahankeun kampung urang. Bisi we anu jajat anu moal ambil perang. Wayahna we teh cenah mimpin di pengungsian. Tah, sakitu we Tel. Wayahna tugas ieu kudu dilaksanakeun. Siap. Persiapkeun isukan ya. Siap komandan, dilaksanakan. Sok, anu mah istirahat we. Mangga. Isukan capek, siap dahar-dahar jeung itu aya di dapur. Mangga. Buat saya pamit lah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
ujung-ujung si aduh. Kembali nama doakeun we bisa mawa. Neng, Neng, pulang. Bade mau hanya setia tetes berang kieu. Kinoa. Kumahanya. Gening ici. Ih, hampura hilap deui. Kenapa tuh yang nyalak cucianana? Kumaha si Neng cenah tos berang kieu oge. Ih. Hampura hilap deui sangka araya sosaka. Emang kumarana? Biasa ka sawah aya nu nyari mangarian sulut. Mau ngocil apaan tuh? Ayo siang menteng. Ici, katitipan carios. Timang aduh, orang pang nepikeun kamari teh. Siang menteng. Come on. Kumaha tuh Ici? Kumaha naon, Neng? Eta Kang Adul teh ya. Tah, gitu. Oh my god, this beautiful woman. Kami. Kamu tahu wanita yang di sana? Hayu orang uwi. Kan kunci rumah ya di Neng. Si Abah bisa ngari ya. Ya hayu atuh. Hayu. Mari kita tangkap. Oke. Mana? Mana? Kamu itu saya. Hah? Sini kamu diam kamu.
si Neng karunya. Kunaon si Neng? Ditangkap ku Belanda. Ayeuna kumaha atuh? Aduh. Kumaha atuh? Hayu ayeuna mah urang bebeja kasih udah aja si ayeuna mah hayu ka dieu we hayu. Kamu tuh yang empatna udah teh. Tunggu Kang Adul, Kang Udel. Aya naon? Si Neng itu Si Neng kunaon? ditewak bana kumaha atuh? Kalem. Tieuseun lah aja. Sok cerot. Si Neng tadi kerja teh ditewak ku bana. Mau diantep kieu mah. Kalem sabar. Kalian lang sabar. Dan terus anda kumaha? Ternyata kumaha atuh Bang itu. Aya nama kieu we Icih jeung Edoh. Bral, bejaan warga bahwa walana geus datang ka dieu. Bral. Tahu saudara saya. Jangan, bawa dia bergerak. Saya Pulang Pak Ustad. ayo nama bejaan si Kohar si Soman wayahna kita siap-siap tim tompo bejaan warga